Wah, Kita balik. Mana ngurusnya terbalik. Balik buka di teh. Eulis. Patut. Eh, eulis, eulis anon. Eulis. Bah, Ngurus berang-berang. bah. Lila. Waalaikumsalam. Cik, neng geulis buka saha eta? Selalu ceuli kita bukan. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kunaon atunya ih. Ningali kenapa? Aya wae. Bang, ya, tadi didinya betul. Oh, yuk, yuk. Golerkeun, golerkeun. Golerkeun mana dah. Tadi handap, goler di handap. Nah, Tuh dapat aya kieu wae tuh dari dieu kok di handap urang dieu dari mana di luhur besok. Kunaon aya si lain kudu barengep gitu eta. Aduh, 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 geus parasea deui gelut jeung saha si lain. Buka gara bah, ngaharean anak batur gara jadi ditonyok ku bapana gara. Dipisahkeun tadi ku abi mah. Punten atuh ngalewat teh. Punten. Maneh tuh dah gara-garana urang jadi katonyok tadi. Wah. Nah, atuh aya si lain kasep. Parasea jauh. Oh, tah si itu nana tuh teu bisa misahkeun urang jadi urang katonyok. Lain ku eueuh gawe si lain ka jeung main kaleci da geus gede atuh. Era ku awak ku umur gede-gede main kaleci jeung budak leutik. Era. Sakali-kali di dieu kali kali. Mung. Deket abah. Mung. Eh, sok-sok enggak kene pangmeulikeun ojek ku abah. Kali. Mung di ditu ah. Nya sok ka dieu kasep. Raja ucu. Kali ka dieu raja. Maneh nah cek urang. Eh, beungeut lanceuk maneh karunya didegungkeun wae. Dari tuan. Di dieu maneh. Teh maneh geulis. Usaha ucu raja meri kieu beungeut aduh Gusti. Jadi kieu bah, abi teh pan ngadu teh ngadu kaleci bah. Itu teh. Jadi si itu teh bapana teh nonyok budakna, ari cek abi teh. Teh ngatu dari ku abi. Jadi abi katonyok bah. Usaha. Budak namanya ku bapana, eh ku babaturan abi, ngan abi teh cing teh lain abi nu nonyokna ge da si itu. Jadi uing katonyok bah. Bengap bah. Lain lain bengap eta mah bareuh. Bareuh nya bareuh bah galino. Gemae oke dipangmeulikeun HP ku abah. Asli na. Ih, yang apa? Ih, yang Aya apa? marak naon? Yang sungsang. Nah, eueuh marak sungsang. Atuh tah aya marak HP sungsang aya aya. Anyar. Yang bahaya tuh naon. Real good. Dah. Mana emang mau panggilkeun HP good. Udah meulikeun. Lah si mah HP wae sama abi. Abah, abah iya teh hayang ganti HP Tuh, neng mah. Abi hayang mobil, ayeuna geus hayang HP. Beda deui atuh abah. Geus jempe gandeng da lieur ka nu ceulina ge atuh. Yang apa atuh? Heuh, engke dipangmeulikeun real good. Embung. Cap strawberry. Ada abah ulang naon? Sampai Spidol. Spidol. Eh, si lain kitu ka dewek. Eh, bae atuh. Ma, ma abi we. Pokokna mah isuk teh nanaon hayang HP. Merekna Sungsang. Heeh, ku abah dipangmeulikeun Sungsang. Oge nya abah. Entong aneh mah geus ya urang unggul. Abi abah tong Geus geus atuh lah rebut hayang HP wae geus eta barang. Bah, panona bah eta karunya bah. Bareuh. Tong, tonyok deui we. Kumaha mobil teh ya? Tuh, naon itu mungkin mobil bah. Pan karunya nu itu si neng mogok wae balikna beuting hayang Ari abah mah. Engke isuk neng urang meulinya, urang ka dealer engke isuk abah. Geus. Pan Ari abah mah kasih neng meulikeun mobil ari urang hayang catur mun teu dipangmeulikeun pokona mah isuk paketu urang hayang meuli mobil nu halus anu aya sarinean. Teh halus. Wing. Ambulan atuh. Atuh minta paeh. Cenah hayang wiu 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 wiu. Pokona mah nu didorong kitu nu aya marmotan geuning nu maju sorangan. Oh, nu make remote. Nya. Heeh, ku abah dipamalikeun. Jeung HP jadi. Dah jeung HP dah tuh urang mah rek meulikeun HP. Oke, abah. Urang heula, urang heula. Geus geus geus. Geus geus. Geus isuk pangmeulikeun ku Abah hiji ewang. Jeung mobilnya. Nya jeung mobil, neng mobil jeung HP-nya. HP. Nya ayeuna urang ka dokter. Urang ka dokter. Urang ka dokter Jaya nya. Dokter Jaya mana? Di Pasir Koja. Jauh teh yang nu deket yang kakewok. Kakewok mah lain dokter dokter nu kieu atau dokter sunat. Dokter ewok mah lain-lain wae. Aya dokter itu nu mati, Bah. Cari sunatan we. Geus. Geus iraha. Tadi kabinti ku hayam. Iya. Rupa-rupa pisan. Geus geus cepet cepet cepet. Urang ka dokter ya. Lepe, lepe, lepe da urang teh yang motor. Geus gede era. Geus, Bah. Geus. Ayo, bareng. Bang, yang HP yang HP nya diubaran heula ke isuk meuli HP jung jung. Nya, mau balik adi urang mah pangmeulikeun HP urang. Geus, bunyu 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 ah. Ayo ayo. Karunya tinggal banget juga penguin. Bos. Bos. Itu aya tamu, Bos. Duka ti mana tuh? Saha, Pri? Piduiteun lain. Sakirana piduiteun mah titah ka jero we. Apa kalabet ya? Assalamualaikum. Juragan. Aduh. Anggar mana eta bau. Saeutik raung. Oh, ti marana ieu, Jang? Aya peryogi naon ka Abah ya? Aya pebisniseun? Jadi kieu juragan, abdi teh ieu ngajajabkeun si Obos, saurna si Supri nya juragan teh nuju butuh tanah cenah. Matak abdi ka dieu sareng si Obos. Alhamdulillah teh pebisnisna. Mohon juragan, da tanah abi mah seueur nya. Nya atuh euy. Kahitung sabaraha hektar. Anu di itu mana? Cilegon. Oh, iya. Mana? Ciruum. Cilegon. Oh, Ciruum. Kumaha aing we atuh. Kumaha aing. Aya lega mah henteu ngan aya we sakarung nu dijual. Nah, sakarung. Aya aya wae. Anu bener atuh si lain teh nawaran teh. Jiga nu can ngopi wae. Cik Supri kasih Muklis nyeun kopi ka itu. Nya siap juragan. Aduh, poho. Sahektar. Salah juragan. Seueur tanah mah da abi mah. Oh, nya kebeneran atuh ari sahektar mah. Abah ge keur butuh daerah mana, Jang? Eta didinya di Cilebak juragan. Teu jauh ah, caket. Terang meureun nya Cilebak mah. Nah, Bos, ya Bos. Nah, ya obat kejang-kejang, ya obat cacing, ya. Nah, ya obat corona dua. Nah, itu dari kecamatan yang naon sih? Terus ke kecamatan oke. Nah, kecamatan mah tah itu topi naik. Tah topi tah. Terus. Astagfirullahaladzim. Ini si lain stroke. Ku dewek teh titah mawa topi, kopi lain nu kieu patut. Kehem. Jeung mawa obat sagala. Keur naon dewek nanti gering. Tah ceuli maneh ubaran tah ku obat ieu tah obat kapsul tah. Ubaran ceuli maneh. Cocokan. Cocokan tah ku kapsul. Moal bener. Geus moal balik kan itu bawa pakai itu bawa. Tuh. Rupa-rupa pisan boga karyawan gila. Karyawan teh jualan oh kadai tembak mati. Da wajib nu kieu mah tuh. Juragan luput nu kieu nya. Ngeri nempona ge. Ih, mun aya genep siki euy jangan cigana. Mau stroke ieu urang. Heeh. Bener. Geus ah. Sok-sok jeung kali tuh. Bisi topi asup kana karang ya ku aing ya. Buru kali tuh. Kopi bawa ka dieu nyingga. Sok-sok buru geura kali tuh kopi bawa ka dieu tamu aya tamu era. Akuarium kuras. Gusti. Siap, Bos. Kacida boga karyawan eueuh nuju neun hiji-hiji acan. Tos we juragan lah. Ulah ngadamel kopi da moal bener geuningan kitu eta. Gaduh naon teh anggota teh. Anak buah. Kayak anak buah salah tuh. Karep we ngomong teh. Ayeuna mah ieu kumaha ieu tanah juragan? Heuh nya geus heh, isukan ku abah diteang eta tanah. Sakirana cocok ku abah mah dibayar ku abah sakalian. Sok ayeuna mah tulis we nomor HP. Di dinya saha ngaranna teh? Ngaran abi Joni juragan eta cobi tulis. Ieu nomor HP na. Tulis. 085 555 5577 9. Lain nomor teh asa panjang-panjang teuing ieu kereta api we jang. Asli ieu teh nomor teh? Asli juragan atuh impor ti Cupu. Nah, tulis enanya. Geus simpan ku abah. Ke ku abah isuk ditelepon meureun nya. Neang tanahna lokasina sakirana cocok ku abah dibayar langsung di tempat. Kumaha? Jadi oh, kieu emang tos we deal nya. Gitu. Besok urang cek lokasi gitu tah. Ayeuna mah urang balik we nya. Naon di dieu. Kopi-kopi aja. Ih, geuleuh da. Lieur itu boga asli. Itu anak buahna budeg kacida. Patut nih budeg. Hirup sih. Ayo ah. Ayo tuh. Ayo juragan ah. Nya kitu atuh nya. Kontak siap. Ya besok di telepon gua abah. Siap. Urang cek lokasi. Ayo. Eta tinggal. Astagfirullahaladzim. Eta tinggal. Assalamualaikum. Eta tinggal. Waalaikumsalam. Beungeut. Kunci. Bener.